Bacot Station TV. Bobodoran urang Sunda. Borokocot Station TV. Barudakna urang Sunda. Pagawean sapopoe. Euweuh deui iwal usil. Borokocot Station TV. Barudakna tukang usil. Borokocot, borokocot, hayu urang gogonjakan. Buang kapusingna, piceun karungsingna, tonton terus di channel Borokocot Station. Bunga nasi emak mau ngajual tanah urang mereka kabur ah. Terus nyaho urang teh yang kawin ah, terus ini keneh kabur ah. Selamat tinggal, Mak. Kemana eta budaknya? Aduh, kemana atunya si aja? Maka jeung rek kabur sagala atuh eta budak teh. Aja, kemana atuh? Kemana atunya si aja teh? Aja, kemana nya? Duh, eta budak kemana si aja? Maka jeung rek kabur sagala atuh eta budak teh. Aja. Kemana atunya si aja teh? Aduh, maka jeung rek kabur sagala eta budak teh nya. Kunaon tuh nya si aja teh bet rek kabur eta budak teh? Padahal hayang kawin gitu. Padahal kan di ditu ge loba domba teh tuh. Aing mah. Ah, lieur budak eta mah. Tuh, ayo. Balik bisa saha itu mah. Aman, ayo. Budak itu, tuh. Ayo. Itu mah aman tuh. Aman apa? Tuh, kan aman jadi emang kan. Ayo. Naon, Bos? Oi. Aman moal main di dia? Aman lah pasti. Paling banter ge ditawak ku polisi meureun. Wah, iya mah. Ngomong kata moal wae. Ya, main, main, main. Ayo, ayo. Toy. Oh. Lah, sakitu. Memeh main, kurang rek curhat heula. Lah, curhat siga emak mah wae itu dinya teh. Lain kitu, Toy. Ku BBM aing naik mah euy. Ripuh euy. Harga-harga naik, harga sayuran, harga cengek, harga beas oke naik enak mah. Mana bisa apa, Gus? Maneh mah kan urang sakitu apa ya ku pamajikan urang. Sosis bener maneh mah eta mah. Usah. Main. Tapi anu merosot geus harga. Harga naon merosot, Toy? Warwah haji. Eta mah Toy lain merosot deui atuh. Naon atuh? Apa bayar? Ayo. Urang heula nya. Ya, cok. Tah. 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 Hah? Ada polisi, polisi. Polisi kan? Ayo, ayo, ayo. Eta hati aing. Eh, sih. Luas wae. Bukan polisi. Iya, hak atuh tingali. Iya. Jadi ya. Nya sok. Kurang bener nya. Heeh. Tah. Tah. Tah, sok. Tah, si urang. Tah. Tah. Aduh. Ini kok Ali. Nyasar teuing teh. Alah aing. Aduh. Kudu kumaha ieu nya. Batu Ali teh hese pisan dila anak kumaha ieu teh yeuh. Aduh. Aing. Alah. Maha ieu teh nya. Aduh. Itu lah teh. Bawa si Agus itu euy. Itu teh. Tapi euy, isi batu ali teh kieu-kieu teh sejarahna teh euy, hade gitu euy. Pamer ti si Gus Samsudin ieu teh euy bareto haji. Keur manta jodoh kadinya, bajing jodoh nama BKI teh urang meunang euy. Dan eta we geuning aya mah jadi gosip euy. Dukun palsu cenah. Hah, ketipu haji bareto. Dah. Aduh. Tah, saya mana? Bayar. Ada wae euy. Tah. Tok main lah. Sok lah. Kurang nanya. Tah. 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 Aduh ya. Ah. Uhuy. Enak wae. Lah lah. Enak wae. Ayo modalna. Eueuh teh beak aing modalna. Ih, yang heula modal mana Gus? Heeh, kayak lah aing dagoan heuh. Yang rek neangan modal, mana dagoan di dieu nya? Ulah ka mana heuh. Rek neangan modal urang. Ayo yang kudu dia ah. Hah? Lah. Medok wae aing ku si Otoy judi euy. Buah-buah si Otoy dewa judi. Aing medok wae tadi geus sabaraha kali wae ieu yeuh. Eh, Cek, rek ka mana sih kanu bingung kitu, Cek? Eta Gus geus neangan si Aja kabur. Wah, atuh kembali Cek make diteangan Japati mah engke ge balik kandang atuh. Ari mana emangna anak aing teh Japati? Serius Gus, si Aja teh kabur. Kabur? Nanya teh si Aja jeung kabur. Pedah naon atuh Cek make kabur kitu sagala si Aja teh? Eta Gus hayang kawin. Jaba urang kudu ngajual tanah sagala geura Gus jang modal kawin. Jelonya si Aja geus we atuh Cek teu kudu bingung-bingung kawinkeun we ka domba. Ari mana Gus? Kitu-kitu ge anak kesayangan eta teh Agus. Ih. Heureuy atuh Cek, ngaranna oge atuh. Pan abi mah tukang heureuy Cek. Ah, geus kieu wae nama Gus. Oh. Pangangankeun si Aja, lamun ke geus kapanggih si Aja telepon ece nya. Siap Cek, tapi asal aja ieu. Naon eta teh Agus? Duit? Nya atuh Cek, mending teu gawe si Cek mah. Ini maneh mah kanu duit wae. Oh. Nya geus atuh. Iya ya. Nuhun Cek, siap. Geus ah, ayeuna mah kieu weh. Juk Agus geura indit burunya. Engke lamun geus kapanggih telepon ece. Telepon, Cek, telepon, sanes kelepon, telepon. Kitu we Agusnya, juk geura indit ah. Lumayan ieu. Boga keur modal judi deui ieu ngalawan si Oto ieu. Ah, di mana we miliknya? Di mana we milik mah ieu duit geus meunang deui ieu. Ku aing rek dibeakeun si Oto ieu. Oh, mana eleh wae aing ku si Oto ieu. Sabaraha kali we tuh. Mumpung si Oto aya keneh euy di ditu euy. Bener si Oto nangtang deui euy ka aing euy. Toy! Dagoan Toy! Yo urang datang euy mawa duit euy. Coba we meunang ayeuna mah lah. Ya. Aing beakeun ka si Otoy tuman. Ini ngeleh wae euy judi si Otoy. Ah, Toy. Gus. Ah, ayeuna. Menang duit di mana mana duit eta? Wah, gua nggak jual kolor jero. Heeh, Toy. Urang geus ngajual kolor jero Wah Haji. Atuh geus bau hangit. Lain bau hangit deui, Toy. Bau kabel kaduru. Mana lagi? Sok. Ah, kabeh. Nah, Kabekeun? Nya, kabekeun lah. Oh, kurang heula nya. Cok. Tah. Tah. Ya. Tah. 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 Aduh, Medok deui. Aing medok deui, medok deui. Geus ah, Toy ah. Aing neangan heula Dewa duit ah. judi dilawan atuh. Cik, ang modal deui Gus, mana Gus? Medok deui, medok deui. Ya judi ku si Otoy ya. Aduh, aing. Merek wae ku si Otoy judi euy. Asa goreng-goreng teuing ge poe ieu ya mimilikan. Eleh wae eta judi ku si Otoy. Neangan duit ah lah ah. Wah, aing dendam ke si Otoy ya. Aya Wah Haji euy. Sampeurkeun ah. Hei. Wah Haji euy. Aya mangsa euy. Urang tipu ah. Sugan we. Mere duit keur modal judi jeung si Otoy. Ah, sia. Ampun ya Allah, ngehe teuing ieu muka batu ali. Aduh. Nuju naon Haji? Eh si Sagus. Aduh. Iya Sagus, Wah Haji teh rek muka batu ali mah hese teuing euy. Mangkana Wah Haji teh tunangan Sagus euy. Woi, gaya Wah Haji rek tunangan. Bener eta teh Wah Haji? Atunya bener imahna kahet. Ngan ieu teh bingung lamun teu bisa dibuka. Masang cincin tunangan rek belah mana Sagus? Pasang we na jempol suku Haji. Ngomong teh. Lain. Ampun Pak, Wah Haji, ada Agus. Wah Haji, Wah Haji. Hah? Hanya mending ngaburinya ya lamanyus. Ampun, ampun teuing. Geus ah Wah Haji ah. Teu balik Wah Haji mah. Yeuh, Wah Haji sabenerna mah aya obatna mah di apotek. Oh, gitu. Heeh. Sabaraha Sagus? 50.000. 50.000. Heeh. Alah, aing mah euy, tapi keun bae lah. Penting bisa dilaan lah. Ya duitnya ya. Ya. Ih, guru, gerak ka apotek. Wah Haji dagoan teh jaha. Budak eta mah tuh ceu. Da budak eta mah kayak geus lapar ge balik deui ka imah. Kumaha Kumaha we manuk japati teh. Teh si Agus, teh si Wahaji, ka anak urang teh. Ih. Bener Wahaji. Teh teh ningali si Aja. Henteu, Ceu. Emang ka mana si Aja nami gitu? Nyanggu satu kieu we Wahaji. Lamun ke manggihan si Aja nya, omatnya, telepon ece nya, nya. Astagfirullahaladzim. Lain telepon ece. Telepon. Heeh, telepon Wahaji. Astagfirullahaladzim. Telepon di telepon deui. Dengekeun. Tuturkeun nya Wahaji. Te. Te. Le. Le. Po. Po. An. An. Jadi naon? Telepon. Astagfirullah. Kali benar. Te. Te. Le. Le. Po. Po. An. An. Jadi telepon. Telepon, telepon. Yang geus teh. Pak Haji, siga budak wae. Ah. Omatnya mun panggih engke jeung si Aja telepon ece nya. Astagfirullahaladzim. Ini nggak bisa nyebut telepon. Ya kebenarannya atuh Haji ah nih. Nganggo satu ah, balik heula ah. Gua ke bank aja lah kayak itu. Ganggu wae ah. Aduh. Hese jeung matahari. Kurang heula? Sok. Tah. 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 Tuh. Mana bayar ka dieu Gus euy? Oi, oi, ampura, da duit mah teu boga. Hah? Teu boga aing mah duit mah. Geus dibayar pake naon atuh? Tah, aing mah ieu. Tah. Moal payu aing mah ngagawekeun ieu. Tah. Kok. Tah, aing pena. Yo, tah, yo. Buhang itu geblok deh. Embae. Tah. Oi. Ele. Aing Beli si gasutan belukar mana tah Gus? Ya ayeuna aing ka hareup moal juri deui satungtung saboga duit. Ayo tah. Ayo lah. Naon tah? 2000. Yang naon? Yang urut bulu tah. Alah, bayah, bayah. Sama si Agusnya euy. Alah, aing mah euy biaya teuing ini obat teh. Mana si Agus? Ah, ini enak wae judi ku si Otoy nepi ka dibubiliran kieu ieu. Geus kumaha balik aing era keluarga. Ka ieu mah bakal dicarekan ku pamajikan. Eh, mana nih si Agus teh? Oh, dengan itu euy. Ah, si kehes ya sambeurkeun ku aing. Aduh, Agus. Aing mana? Jeung kan sobat Haji. Wah Haji, hampura teu kapeserkeun, acis teh teu kapeserkeun obat. Kumaha aing mah nih? Apaan tadi geus dibayar duit ku Haji? Duitna ku abi dianggo judi. Astagfirullahaladzim dipake judi. Terbalik sia mah. Aing mah eta kumaha dibubuli kieu Agus? Nya Wah Haji abi teh eleh judi. Teu aya kanggo mayarna. Jadi we ieu acuk sagala rupi nu abi digadekeun. Mantap tangkap judi atuh cek Wah Haji oge. Aing mah judi jeung saha? Jeung si Otoy. Atuh si Sotoy. Rek ngabawa lembur ti dieu meureun euy jalan di ti dieu. Geus di mana sotoyna? Tuh di ditu di saung Wah Haji. Geus urang tiang ka ditu. Ayo mangga Wah Haji. Ayo. Paling di judi salah rupa deh. Aduh, ampun. Tuh di ditu Wah Haji si Otoyna. Tuh kayak ditu tuh. Ayo, ayo. Carekan ku Haji oh, kumaha? Kumaha? Ah, aing carekan siapa? Aing mana? Atuh mana ngabawa lembur ti dieu sia teh? Mah judi si Agus. Nya Wah Haji. Alah, aing. Apaan geus nyaho judi teh teu meunang aya laguna maneh teh catoy. Naon laguna Wah Haji? Dengekeun kumaha. Judi, judi. Oh, menjanjikan kemenangan. Judi. Oh, menjanjikan kekayaan. Walaupun kemenangan itu awal dari kekayaan. Kekayaan, kekayaan. Nah, tuh Wah Haji kalah karena nyanyi. Oh, ngeunah laguna euy. Geus aing mah ieu. Maneh tong sejarah di dieu. Da moal aya nu beunghar tina judi euy. Mohon Haji. Wes saha cing baralek. Mohon. Ulah ngabawa lembur di dieu euy. Mohon. Pamali tah euy. Mohon Haji. Nya. Mohon, mohon. Cing karunya anak pamajikan. Mohon Haji nya, nuhun Haji. Geus ayeuna mah sok cing barenar nya usahanya. Mohon. Ya. Nya Haji abi oge eta ayeuna mah moal judi deui. Tah. Geus acisna abi mah. Eh sama. Ieu ya. Punten Haji nya abi oge nya. Mah jadi nya. Haji nya nuhun atuh Haji. Borokocot Station TV, bobodoran urang Sunda. Borokocot Station TV.